Mitra Kaum Dangu, Wilujeng Tepang Dangu Dei Serang Acara Matuh Dongeng Enteng Pangbeberahmana. Mang Jaya Sapara Kanca Baden Raskin Hanca Dongeng Nuka Tunda Carios Nyambung Judulna Cipanon Indung Karya Kileksa. Ayeuna nincak bagian ka-44. Mangatu para mitra Wilujeng Ngadangukeun ieu dongeng kumaha atuh juragan sugana. Nah tepang sareng mimin atanapi henteu. Teh. Kanggo ngajawab ieu pertarosan mangga urang sami-sami Bandungan, carios nyambung judulna Cipanon Indung dina bagian ka-44. Mang Jaya Sapara Kanca ngahaturkeun Wilujeng Ngadangukeun. Mangga nyangakeun carios nyambung judulna Cipanon Indung. Harita pelayan nanya, hapunten, pelayan ditanya ku juragan sugana. Pelayan langsung ngajawab, oh pada kamimin, kalaresan ayah, catu sekedapnya. Tengah daguan ditanya deui leos si pelayan teh balik deui. Sugana meningemplong hatena sabab mimin ayah didinya. Tekung silia torojol mimin nyamperkeun barang prok patutup jeng sugana hatena meningalenya. Atoh kabina-bina gancang nyamperkeun menite sirikna lumpat. Gap sasalaman bari nyarita. Haturan Kang Gana kumaha damang? Gek diu. Sae min teu kirang sawios-wios. Punten ngaganggunya Akang ya. Nah, tiasa upami Akang ngajak ngobrol sekedap, moal aya nu ngawagel. Sugana bener-bener geus teu sabar hayang gerapok nyaritakeun maksudna. Mangga da moal naon-naon? Aya naon atuh mun rariwas teuing, Kang? Mimin colohok, bari molohok kana beungeut Sugana. Menitu ayah bosena dapuguh kanu dipika geget, jadi panyilukan berang jeng peti, ngamana komo geus lila tetepung meni asa sono naker. Akang tengah hajak adia hayang ngobrol jeng mimin. Tadi nama cangcaya bilih mimin tu ayah di dia, pedah tipayun kantos nyawurkeun yen tos tu didamang. Tapi naha ayun ayah di dia. Nah, tecios papisa serang darta. Sugana tu wanita tarik nyaritana, haha rewosan bari netip ka mimin. Oh, kitu nuhun atuh Kang. Aya maksad bade ngobrol mah nuhun abdi teh. Abdi oge meni asa tos lami ngantosan hoyong tepang. Kieu saleresna mah Kang nya. Ari kawitna mah leres, henteu neraskeun didamel di dieu da asa teu pugu. Tapi barang diemut deui asa teu aya rugelna sanaos di dieu oge da tos teu aya hubungan sareng Kang Darta. Nyaingalna pangan geuih ka ibu. Kaleresan ditampi atuh
direnteh ukur tilu dinten. Dupi perkawis Kang Dartama abdi teu terang. Kantun ngantosan serat talak wae. Mimin teu asa-asa nyaritana bakat ku hayang jentre. Kumaha putusanana ayeunana tos aya wartos deui atawa acan? Akang mah tos teu sabar hayang geura terang kana hasilna. Teu acan Kang, rupina mah nu jadi urus keneh. Mung ari kanggo diri abdi mah tos beres Kang. Margi tos wawartos ge kapun biang. Oge tos wawartos ka mertua kaleresan. Kang Darta ge teu nyulitkeun anjeunna teh nya tujuan kana kahoyong abdi. Tak itu Kang, mugi-mugi we sing lancarnya. Sugana unggut-unggutan. Hatena ngarasa sugema ari sabab teu aya halangan ti pihak Darta. Kusiwal ngabijilkeun rokok keretek sabungkus tuluy nyabut sabatang. Sarta diseungeut serebung udud bangun nikmat naker. Beki maksad Kang Gana kumaha? Mimin malik nanya, kieu Min, Akang degis tatahar sarta geus paheut pisan. Yen rek ngalaksanakeun janji urang duaan, perkara inung baruda kanggo samentawis mah diantep heula. Moal diserahkeun sarta moal diladenan. Keupami urang tos resmi ngahiji urang urus deui. Ah, nya teu langkung eta mah nyangakeun we kumaha Kang Gana. Da bima minangka istri mah dulang tinane, Kang. Mimin marahmai buakat kubunga ngarasa gede harepan. Nyamuhun kitu, geuneulah urusan eta mah Akang tanggung jawab. Nanaina Akang rek naroskeun ka Mimin, kumaha upami nepangan tuang rama ayeuna-ayeuna. Natiasa tawa moal. Akang mah hayang ngayakinkeun ngarah tereh rengse, malah mah Akang teh gaduh waktu saminggu bebeja ka kolot teh bade ka Jakarta, bebeja ka kolot teh bade ka Jakarta iteh. Mimin ngahuleng hatena perang sabil. Atoh pacampur jeung paur. Ari atohna peda sugana bener-bener nikah hayang kamanehna. Tapi nepi ka bereng ngajak nepungan ka kolotna. Ari paurna bisi kolotna teu panujueun sabab jeung Darta teh can resmi papisah, malah manusa nyana kolotna teh can dibejaan ngeunaan kajadian ieu. Kumaha Min? Nah, kalah ka ngahuleng, sugana nyedak-nyedak teu sabar. Punten Kang Gananya abdi teh abot ari ayeuna mah sanes teu sanes bingah nampi maksad kitu teh nanging kumaha atunya da abdi teh hariwang bilih kula wargi Kang Darta mi kaceuceum ka abdi. Peda can resmi dipirak tos wantun ngabantun pameget sanes. Coba imut ku Akang kumaha jantenna? Jawab Mimin Daryanaker. Panuneuteup ka sugana nu unggut-unggutan nya kaharti. Keun bae lah ulah wae ka ayeuna ngan Mimin kudu bae nusahakeun. Sanggan tereh resmi papisah jeung Darta, carana mah kumaha wae lah. Asal lancar bisi butuh ku biaya, hayeuna ge aya ye. Sugana ngabijilkeun loket tuluy nyokot duit sababara lamar puluhan ribu. Duh hatur nuhun Kang, abdi mah nampi kana ieu artos, mugi-mugi sadayana sing aya dina kalancarannya. Ulah aya halangan sareng harungan. Nanging ulah rusuh-rusuh teuing Kang lah. Margi hoyong dipirak teh henteu gampil kada seueur ka ditu ka dieuna. Kanggo ngarengsekeunana. Atuh sajabi ti kitu peryogi waktos anu cekap supados lancar. Nyuhunkeun sabar we heulanya ulah rusuh. Cik Mimin manehna rada hariwang. Bisi sugana terus ngababereg sedengkeun manehna can resmi papisah jeung Darta. Atuh sajabi ti kitu kudu cukup idah lamun rek kawin deui teh. Ulah salembang Min da Akang ge moal rek ngababereg atuh. Ieu mah hayang puguh we, ieu mah ngarah teu cangcaya dina nungguanana kitu. Peke beberes-bereskeun heula sing nepi ka rengse. Datang tuh najan hayang buru-buru ge moal bisa sabab kudu geus luar idah. Tapi da teu kudu salempang sabab Akang moal jalir janji najan nepi ka iraha bae oge bakal didagoan. Cik Sugana Daryanaker nyaritana geus teu mikirkeun naon-naon sabab geus bakat geus banget kahayangna rek ngahiji jeung Mimin. Nyanuhun atuh ari kitu mah Kang, Akang ge ulah cangcayanya. Da abdi ge moal jalir janji. Malih mah abdi teh bingah nu taya papadana Kang. Bet aya nu kersa nulungan ka abdi, kersa ngajahi tina jurang katunggaraan. Mugi-mugi we engke mah urang duaan pinangi sareng kabagjaan. Dupi salajengna kumaha maksud Akang? Na bade teras ka mana ayeuna? Cik Mimin bari neuteup. Hatena rada melang bisi sugana luas leos teu puguh. Ari nepangan tuang rama teu acan kaenging mah nya kapaksa Akang teh bari cios ka Jakarta.
Datu kitu gaya kepriyogian nu penting. Kanggo salajengna urang silih titipkeun manah we nya, kade. Ulahkeun aku gogoda. Supados cita-cita urang duaan tiasa kahontal kalayan lancar. Nuhun harapan abdi ge kitu pisan, Kang. Mangga wilujeng angkat mung titip we. Titip naon? Eta lah titip ieu. Bari mimin para mitra sadaya. Nyepeng matana tiditu namah cenah maksud namah titip mata ulah anu ngalugular giler ningali nu herang. Titip naon deui? Ya, aya deui nu dititipkeun ku abdi teh nyata mihape pisisir jeung minyak. Kade ka anceloman leungeun nya, Kang nya. Oh, kaarti ku Akang ge. Berarti meureunna mihape pikir jeung niat kade ka angsonan deungeun. Tah, leres kitu pisan kan muni lah 100 kamu Akang. Mimin mah geus kitu teh. Harita para mitra sadaya pikeun sugana meni asa kagunturan madu kaurugan menyan putih. Memang eukeur mah eukeur di kula wargana angkurabut bae kari-kari mangih mimin anu bisa dina ngolona, bisa dina ngobrolna, munceuk basa budak ayeuna mah pinter ngarayu. Sugana teh geus eleh saset para wargi sadaya. Namun teh Kang bari tuang heula Kang. Mimin nanya deui bari nangtung sabab kakara inget ayeuna manehna canyuguhan cai-cai acan ka sugana kaleresan. Tirorompok kecan sesarap Akang teh. Sakantana nyuhunkeun nasi rames we tapi hoyong disarengan ku Mimin. Mangga. Leos Mimin ka tukang rek nyadiakeun pesenan sugana. Ari sugana melenyun udud bari nitena nu jarajan di dinya. Misi aya nu wawuh tapi kabeh ge jalma nu anyar pinanggih taya nu wawuh kana rupana saurang-urang acan. Tekung silila Mimin geus balik deui bari nanggeuy baki dieusi ku kadaharan nu dipesen ku sugana. Kalayan tiloba catur berak duanana dalahar bangun ponyo. Duanana teh para mitra. Bumira pisan dunya ge kawas nu geus manehna we cenah boga manehna duaan. Mimin ngarasa bagja sugana ngarasa reueus sabab hasil meunangkeun awewe nu dipikaresep ku manehanana. Dina kaayaan kitu di sisi jalan peuntaseun restoran aya hiji lalaki nu geus lila nitenan sedan sugana. Manehna susulumputan dinu buni sasalingkeran kawas bangsat nu neangan paling. Tapi lila-lila mah jadi wani manehna nangtung hanapeun tangkal nangka. Panon mureleng kana sedan sakapeung ka jero restoran. Nyidikeun lalaki nu keur ngobrol jeung Mimin horeng teh darta nu ngintip-ngintip teh. Sabab geus lila hayang nyaho kana rupana nu mawa sedan nu kungsi nya dicaritakeun ku pelayan ka manehanana. Ari ayeuna bet kaparengan bisa manggihan. Moal salah deui meureun ieu mah eta lalaki nu kurang ajar teh. Paingan si Mimin meni totojeran minta diserahkeun ku aing. Da geuni bisa lalaki na ge ganang jeung beunghar digana teh. Sedana alus di tepi ah. Aing muasian diwaras ya sekalian mumpung tepung. Cik hati darta bari kekerot nahan amarah. Geus teu sabar hayang geura jonghok jeung suganda. Mitra kaum dangu, dak darta mikir neangan akal. Sangkan bisa ngawara sugana pikeun ngabudalkeun ka keuheulna. Dasar keur mujur, lar aya oplet reg eureun hareupeun darta nu keur jajanteng. Hampir we nyerempet kana irungna. Atuh meni ngagurubug darta teh reuwaseun panon buncelik bakat ku ambek. Tapi barang rek nyarekan ka supirna ngadadak jadi seuri. Geuning maneh, Ji? Geus kelar nyupiran ayeuna teh nya. Ti mimiti iraha euy dipercaya nyekel oplet kudunungan. Cek darta bari muntang kana janela oplet. Panon melongka supirna nu tetela urut kenekna bareto ngaran Aji. Mun Kang aya berkah Kang, dungan teh percayaeun ka kuring Kang.
Mimitin teh bareto ya basa akang keluar. Nya si toke teh nitah kuring mau oplet urut akang teh cik aji nerangkeun riwayatna. Tubuh Darta teh atoheun gancang nitah turun ka aji sarta mesin oplet di paehan. Buanana laleumpang ka sisi jalan gek dariuk dina bangku tukang sirup. Aji heraneun sabab Darta aya bae di dinya kawas-kawas keur aya nu diteangan. Pok Aji tumanya. Aya naon sia nya teh Kang? Aji ge aya nu diteangan. Kieu Ji akang teh keur susah. Sabab mikiran pamajikan nu gejul manehna ngalayanan lalaki kurang ajar tuh. Nu bari tukung si dicaritakeun ku pelayan restoran teh Aji. Tayna mobilna aya tuh nu itu tuh. Darta nunjuk kana sedan nu diparkir di pojok. Kawas ngahaja nyumput dinu bumi. Aji neuteup kana sedan pok nanya deui. Terusna kumaha Kang? Kieu Ji. Akang rek minta tulung ka maneh, wayahna lah nginjeung heula oplet keur nyusul sedan itu tuh. Mun geus kasusul imahna, dina hiji waktu rek didatangan ku Akang. Sarta dibejakeun ka pamajikanana, sina pasia. Lebongan manehna ngaheureuyan pamajikan Akang. Atawa lamun kasempetan aya nu hade mah, urang sedakeun ya mobilna kana jurang, sina ragrag ngarah hancur. Tak itu maksud Akang teh Ji. Kumaha Ka Hardi? Cek Darta bari pepeta sakapun nunjuk kana sedan sugana. Oh, kitu mah ngabe tu asa nunyupiranana Akang da kuring mah. Teu sanggup ari kudu ngudag-ngudag sedan mah. Sagancangna ge oplet teh tukang moal bisa nyusul sedan. Cek Aji ngarasa seungah bisi musuhna teu katuturkeun. Lah, nah make kudu susah na can apal ka Akang kitu. Na jan mau oplet ge moal eleh kudu mau sedan Akang mah Bandungan ge gereyo. Ngan maneh kudu tenang jeung wani ulah boga pikiran naon-naon yuk. Urang kana oplet ngara bisa tatan-tatan. Mun musuh geus init urang tuturkeun hayang nyaho. Cik Darta bari nangtung ngajak asup kana oplet. Ami demi Aji teu loba omong manehna nutur nurut teh para mitra. Nurut kana parentah Darta. Sup kana oplet nu kabeneran muatan keur sepi. Tapi Aji tilu mikir sabab duit keur setoran mah geus nyekel satengahna karineangan satengahna deui. Awaskeun ka restoran, sanu asup kana sedan itu tuh. Keun urang awaskeun Kang. Cek Aji panon melong kana restoran. Ka jero restoran breh katempo aya lalaki jeung awewe diuk pahareup-hareup. Katemong tina kaca Aji apal ka awewena yakin pamajikan Darta. Dekung silila torojola inu biji tete lapisan sugana. Atu menideg-degan hati Darta teh bari ngahirupan mesin oplet. Panon mureleng ka sugana hayang sidik kana rupana. Sangge sidik pisan Darta kekerot nahan amarah. Jajantung ratung jigan tutunggulan. Awas ya disedekeun dina jurang sia ku aing mah. Hayang teuing aya kesempatan walus. Moal diantep ku aing mah lah lalaki sarakah teh. Hate Darta kukulutus kasugana beungeutna kataragineuh. Geleser sedan nu ditumpakan kusugana maju lalaunan. Sup ka jalan raya leok mengkol ka kenca lalaunan. Nu saterusna maju muru ka Bandung. Darta rikat ngoper gigi geleser oplet maju. Panon Darta melong ka sedan anu disidikeun nomerna. Ji, catet nomerna si ngapik euy. Bisi dina hiji waktu bapang deui. Yakin eta manusia burung ngarebut pamajikan Akang. Cek Darta bari ngajalankeun oplet manehna teu malire kana kaaya nukeur ka Cidaramena. Tujuan hiji hayang nuturkeun sedan kalayan jelas. Aji ngabijilkeun patlot dina saku bajuna tuluy nuliskeun nomer mobil nu sugana dina kertas cangkang rokok. Sanggeus beres nuliskeunana Aji milu mureleng negeskeun kana sedan. Sedeng sugana tuluy nyemprung taya eureuna dituturkeun ku Darta anu make oplet. Harita teh sugana teu boga rasa curiga lantaran canyahoeun kana rupa Darta. Jeung canyaho kana trayekna ongkoh ku mimin geus dibejakeun yen Darta teh geus teu nyupiran oplet. Atuna aja nempo oge aya oplet nuturkeun sugana henteu dipalire ku sugana teh. Ah. Muga-muga we tujuan aing sing hasil mimin kudu gancang-gancang papisah jeung Darta. Bagja temen mun geus ngahiji jeung manehna. Sigana moal gagal mimin mah sabab rupa teu nguyang. Sikep hade pikaresepeun. Nyarita tegas tapi sopan. Buktina
kudunungan anak gak kapake. Mana kita gak merencing rejeng calakan meren. Tapi aing heran ha awewe sakitu gelis na betaik di sangsara kula laki nu tetanggung jawab. Tapi ah, ngarana ge da jodoh. Aya paribasa jodoh pati Jagja Bagja Cilaka Rusia Pangeran. Teu bisa dipikah hayang ku jalma sok aya we salahna. Cek Sugana ngomong sorangan bari terus ngajalankeun sedan kalayan ati-ati. Tukanginana tetep dituturkeun ku oplet Darta tapi Sugana mah teu malire kana nuturkeun. Barang tepi kaparapatan jalan Rio sedan Sugana mengkol ka katuhu. Tuluy nyemprung teu eureun-eureun langsung asup ka jalan Pajajaran. Nu saterusna dianyog ka Cibeureun atuh Darta meni ngesang. Hatena jadi teu teteg sabab sedan Sugana teu eureun-eureun di Bandung kalah ka terus nyemprung ka jurusan Cimahi. Ka mana Kang geuning lain urang Bandung imah Kang? Ceuk Aji, manehna rada hariwang sabab oplet di kamana. Di kamana-mana baik ke Darta. Arti dan permintra jurusan oplet teh mudah-mudah di sedan. Tenang ji, ulah hariwang dah mau jauh-jauh lah. Saya yakin je sedan di urang Bandung. Tu tempo nomorna apaan sih dik mobil Bandung. Jika nama mereka Cilemer ite sugan we eureun di nu sepi. Urang tubruk di tukang wakang. Jawab Darta bari ngegel bibir saeutik. Jajantung ratu oplet terus nyemprung teureun-eureun nuturkeun Sugana. Cimahi geus kaliwatan sedan terus nyemprung bekitari. Darta teh kawir hatena sabab ampir teu bisa nuturkeun musuh. Daitu mah lumpat tarik tapi untung sameme asup ka padalarang jalan teh macet. Sugana teu bisa kebat lumpat atuh kasusul ku oplet Darta tapi kahalangan ku sedan sejen. Ji, wayahna urang udag nepi ka Ciburuynya. Saumung di ditu didinya teu beudang bakal lapur. Manehna rek ka Cianjur atau ka Jakarta. Buktina kabur terus tu taya eureuna. Panjana teh ka imahna, waya di Bandung. Tapi kalah kemabur si gajul teh. Kurang asem manusia tehnya. Darta teu weleh kukulutus. Ari sabab musuhna teh teu eureun di Bandung, meni matak jengkel kana hatena. Teu nanaon nepi ka Ciburuy mah Kang, tapi ulah ditamah deui Kang. Teu kasusul mah nepi ka dinya mah geus we balik deui Kang. Aji Hariwangun inget kana amanat dunungan jen kudu apik mawa oplet. Ari ayeuna kalah dipake ngebut ku Darta dipake ngudag-gudag sedan. Untung we Sugana mah ngajalankeun sedan teh sawajarna. Teu apeng-apengan jiga nu mabok atuh teu beurat teu ngudagna pikeun Darta. Sing percaya ji di Ciburuy mah moal burung kasusul sedan teh lah. Sabar saeutiknya ada moal matak naon-naon ji. Namun hayang hasil mah kudu bisa miheulaan ngarah bisa megat Kang. Aji ngahatean atu Darta asa diingetan. Red kaken cabreh ayak keneh lowongan anu saasup oplet. Malah diharip ge mobil letik anu maksa hayang tihula. Kalayan teu panjang mikir Darta ngajalankin oplet lalaunan seseledak kasisi. Hayang miheulaan Sugana kabeneran asup terila ge sedan Sugana teh. Nukeur eureun kaliwatan bari diharip macet keneh mobil ngantai beuki panjang. Beres ji bisa ngaliwatan ieu ayeuna mah euy. Urang kudu langsung asup deui kana jalur poko ieu moal bisa terus-terusan di sisi kieu ieu. Disikap hilaan deui ku si burung. Darta ngareret ka Sugana nu geus ka tukangan. Sedengkeun Sugana tetep ayem teu loba pikiran. Tuturkeun deureuk Kang tuh pasti aya katengah deui sok-sok maju lalaunan Kang. Aji nunjuk kana truk. Atuh Darta teu panjang mikir manehna ngajalankeun deui opletna. Ban anu nincak aspal ngan sabeulah bakat ku hayang tiheula kabeneran antrian teh geus maju. Darta bisa asup lalaunan nu akhirna bisa deui nincak jalur anu sabenerna ngan orok kaya supir nu tukangeun patinggorowok nyarekan ka Darta. Jembe sia monyet ah. Darta ngagorowok bari ngalieu. Ti tukang rame sorak klakson patemalan. Antrian mobil maju lalaunan tungtung nalancar deui sakumaha biasa. Kamacetan geus hasil dibeberes.
Para mitra kaum dangu, kocapkeun oplet darta geus lumpat ningalkeun simpangan jalan nu kakenca. Manehna nokot jalan jurusan ka Cianjur sabab ceuk taksiranana. Simpangan kakatuhu barisan si kakenca nya. Simpangan kakatuhu mah ka Purwakarta kitu. Ieu nu lempeng nuju ka Cianjur kitu para wargi maksad teh. Kumargi harita aya di padalaran kitu. Sedan sugana para mitra bakal ka jurusan eta tetela teu nyalahan. Harita sugana aya tukang ngedar tak barang tepi ka tempat nu rada sepi. Leok oplet meng para kakatuhu, leok deui kakenca ngahalangan sedan sugana. Puguh we sugana teh keuheuleun manehna mencet klakson sababaraha kali. Tapi darta teu malire kalah kareg opletna dipalangkeun di jalan, cerut turun rusuhan langsung nyamperkeun ka sugana. Nah, teu sabar teuing sia goblok. Nah, teu nyaho oplet aing selip sia, dasar lalaki sarakah sia. Kos boga sia we jalan teh. Darta nyarekan teu pupugu. Bari popolotot nulak cangkeng barang ngadenge kitu sugana ngapuringkal amarahna. Teu kanyahoan dampaleungeun katuhu anu geus nangkub teh ngalayang kana careham darta. Plak, lengak darta ngalengak. Tetela kepretan sugana tarik mata kriwas. Setan sia. Kalakanya bok, lain mikir dulu. Mikir-mikir 70 si Ari sia eling atawa henteu ha? Jug-jug ngambak we sia ka aing hayang dipalieuskeun hulu teh. Sugana geus teu bisa nahan amarahna. Cerut turun di papag ku peureup darta nu nyamber kana palipisan. Hiuk lep jabron peureup darta kana panto sedan. Atuh meuni kekerepengan bari nyengir nahan ka nyeri. Aduh, tulungan Nyi. Darta menta tulung tapi aji kalah kacoloho kasima. Teu nyangka yen darta rek itu peta. Ari sugana teu mere kasempetan seak ngirimkeun peureup nu buleud kana hulu angen darta. Cekuk kena pisan meninangel. Cari jeg solontod bruk darta rubuh bujur nati teuneut kana aspal. Nempo itu nempo kitu aji teu tegaeun jurut turun bari ngajingjing konci roda. Seak narajang ka sugana. Tapi sugana ge para mitra rikat ngagiwarkeun awakna seot panarajang musuh kagigir milepas meninga hiung. Dina kaayaan kitu sugana maju salengkah marengan peureup katuhu nu diayunkeun. Hiuk jabron kana puputeuyan aji. Celeng kunci roda ngacleng ka sisi jalan. Aduh. Aduh. Aji aduh-aduhan bari mundur leungeun asa komper. Tapi sakitu ge aya untungna sabab mereka sempetan ka darta pikeun ngumpulkeun tanaga. Barang nempo aji nu popelengkingan nahan ka nyeri, manehna rikat ngorejat. Langsung nubruk ka sugana, seak, jedak, dada sugana ditubruk satarikna. Atuh puguh we seueuh jeung nyelek kana angen. Sugana mundur lalaunan, dek, bujur kana sedan. Suku katuhu meunang tanaga basa darta maju direk nimpah di papagku suku katuhu anu ngacelepung kana gado. Siak, catruk, aduh, during sia. Darta kokowongan koloyong bru rubuh geus teu kuat hudang deui. Sabab sirah lieur huntu asa ancur, getih kental ngalai tina pojok bibir, aji ngaleper sieuneun. Sabab manehna ngarti yen musuhna lain jalma borostrong, beretak lompat kana oplet, gerung-gerung mesin dihirupan, geleser maju lalaunan, langsung balik deui ka padalarang teu wanieun terus mudag kana tujuan sugana. Nempo kitu darta meuni ngorejat hudang, berebat lompat muru oplet, gajeleng kana pantona, tuluy nangkel sarta asup rurusuhan. Tiwis oplet balik deui ka Bandung teu malire ka sugana nu kakerot nahan amarah. Setan sia. Aya-aya wae halangan teh. Saha manehna teh nya? Rek naon megatan ka aing sia? Yakin ngahaja nu turutur ka aing. Untung bebenyit bau kana jaringao, teu ngarti kana gelut. Cik sugana bari tuluy asup deui kana sedan. Gerung-gerung ngahirupan mesin geleser maju lalaunan. Hatena teu weleh heran mikiran nu bieu ngajak tarung. Ari darta jeung aji harita teh teu lemek teu nyarek duanana nahan kareuwas nu ngagolak dina dadana. Jajantung asa rek coplok ari rasku kajadian bieu jauh-jauh ti ujung berung ngadon mapag peureup batur nu kacida matak nyerina sarua jeung iwak nang tang sujen. Sanggeus ngaliwatan Cimahi teh oplet teu bisa tarik majuna
lantaran jalan kacida macetna, kendaraan meningan tai geus karuhan kitu mah Aji jeung Darta teu gugup teuing. Kang, ngelayan terus matak cilaka, Kang. Kuring mah keueung teu werat nempo kolebatna peureup nu bangbaraan. Baluas nempo gadok Kang Darta nu ngacetruk di tajong satarik teh. Cik Aji ngamimitian nyarita panon melong kana antrian mobil nu panjang. Oji, akang ge meninggal nyapa kat kureuwas. Panyana teh keuyeup apu. Horeng teh galak alabatan gurame. Mun manehna teu rikat balik majigana, akang cilaka diri ku si kasebelan teh tah. Hanya kalwe teu kanyahuan imahna, di mananya Darta haneuleun lantaran teu hasil manggihan imah Sugana sabab Sugana kebat ka Jakarta. Kumaha ayeuna, Kang? Sangaran eta manusia teh? Ayeuna mah kieu we balik weji lah. Kang kacida capeuna jeung gadom biasa coplok ieu. Jaba sirah lieur meuni ngubeng. Mun teu maksakeun malah moal bisa hudang jigana teh. Tadi ge bakat ku sieun we lompat otel sotenan. Cik Darta bari ngusap gadona. Teu nu karasa nyeri nyanyautan. Nah, ngarah meunang duit saperak-perakeun neangan muatan Kang. Tu aya tu nu megas sisi jalan. Bawa ulah Kang. Aji nunjuk ka beulah kenca. Ulah Aji. Terus balik ke Singjongjon lah. Langsung ka Cicaheum akang boga kena duit saeutik tah. Lumayan keur nambah duit setoran. Atau mun bisa mah langsung ge ka garasi akang hayang tepung jeung lunungan lah. Rek minta gawe deui. Darta aya niat rek nyupiran deui oplet. Ayo tuh Kang, urang dumpungan lunungan we, tapi geus eueuh anu nganggur mobil mah ieu teh. Paling nyerepan kuring. Baiklah lumayan nyerepan oge sabab akang geus nganggur ieu teh teu boga gawe. Mangkaning pamajikan kabur deui. Or, anu kumaha make kabur Kang? Aji heran. Gara-gara si kasebelan teh ya. Majikan akang kabur pan. Namun beunang malah dia we di podaran sekalian lah nu tadi teh. Hanya ka can kanyahuan imahna, can kanyahuan ngarana deui. Darta beuki haneuleun. Kuna eta Kang sugan kemah aya milik bisa kapanggih imahna. Sabab nomor mobil geus dicatet bawa ku akang tah ngarah babari neangan. Heuji lah. Keun urang teangan yang geuning ge. Para mitra anu mulia nu sami-sami ngabandungan ieu dongeng. Oplet akhirna mah tepi ka Cibeureum. Tuluy mengkol ka kenca maju lalaunan da puguh kendaraan ngantai kene. Tikeung sirila tepi ka parapatan reg eureun sakeudeung ka pegat ku lampu beureum barang keur eureun kitu seuleuneu aya hiji awewe meni Rudin nyampeurkeun ka Darta. Sodor nyadorkeun dampaleungeun ka tuhu bari pok nyarita. Pasihan ada yang disuhunkeun rido galihna we manawi aya sidekahna kanggo nini nu batan sakieu. Pasihan aden, pasihan. Cenah kadengena meni mata kuatir. Ari Darta teu lemek teu nyarek panon melong ka eta awewe nu baramaen. Aji karunyaeun tuluy ngodok saku baju song dibikeun ka nu baramaen. Puguh we meni atoheun awewe teh nyarita deui. Nuhun aden nuhun, alhamdulillah. Mugi-mugi sing aya dina kawilujengan. Sing seuri jiki sarta sing aya dina kasalametan. Mugi-mugi dibalas ku Allah kana kasaya nu langkung ageung. Permios aden hatur nuhun. Baramean ngaleos tapi ditewak leungeun ku Darta bari nyarita. Kekeke mak, rek terus ka mana ieu teh? Bari neraskeun lalampahan we aden da nini mah teu tiasa usaha. Da puguh kaayaan batan sakieu maksad mah. Bade jajaluk deui we ka nu sanes manawi aya nu rido manahna. Maparin sidekah ka nini. Jawab nu baramaen sopanaker. Panon melong ka Darta ser getih Darta kawas nu ngagolak diteuteup kitu teh ari sabab eta jalma bet sarimag jeung indungna nu geus lila teu patepung. Thank you.
Darta harita nyarita deui. Nini mundaik mangiring we ka abdi, yu mempeng lampu beureum keneh tuh. Sok ulaseun da moali ku kumaha? Cek Darta Dariana ker. Bade bicara ka mana nini teh atuh Aden? Bara maen heraneun. Sabab kakara harita aya nu ngajak ka manehanna, biasana mah jalma-jalma teh tara aya nu malire ka manehanna. Bade dibantun ka rorompok abdi nu nini. Yu urang ka ditu tuh da moal matakna naon-naon lah, sok engal nini tu lampu hejo manten tuh. Darta setengah maksa. Malah mah leungeun ubara maen ditarik bari mukakeun panto oplet. Atuh kapaksa eta awewe nurut gek diuk dijirin Darta nu amekan renghap ranyum. Rusras kan geus lawas kaliwa, breh beungeut indungna nemongan deui amanatna kadenge deui tuluy ngareret ka awewe nu diuk dijirinana. Hatena nyeblak jeung asa pating saria. Geleser oplet maju nunyupiran aji. Hari tangah haja mapai jalan raya hayang tereh tepi kacicahun. Saatnya nama rada hariwang bisi ayah polisi num. Pi aji terus ngaliwatan jalan eta ari Darta teu sabar. Pok nanya ka awewe tukang baramaen tea. Ini ulasieun atawa ruas. Dak ku abdi ge moal di kukumaha. Punten we sing kerasa ngawalernya dupin ini sahaja dengan. Mangga Aden ai nini mah ngiringan wae moal burung ngajawab. Kana patarosan Aden. Upami dipercanten mah nini teh pun sarmi ari kawit mah ti cileutik. Kalangsu di Bandung teh Aden. Rek mulang teu gaduh ongkos. Kapaksa we kikieuan jajalu. Ti sore milari keur eusi peujit. Ti isuk dugih ka sore maksud nini teh. Cek eta awewe nu tayalian iwa tibi sarmi. Nu sangsara kadungsang-dungsang jadi tukang jajaluk di kota Bandung. Lantaran hirupna kalantara tayanu miara. Neangan pagawean teu hasil balik kalembur teu boga ongkos. Jaba teu aya burueun najan kalembur oge da puguh anak teu aya salaki eueuh. Mitoha geus maot. Harita kaayaan mata kuatir awak kuru kulit tutung balas kapanasan. Kukusut ngererwig baju tatamalan samping rangsak mabawa gemolan letik nu kucel. Bleg gue jiga nini-nini nuker umur 70 tahun. Padahal mah kakara boga anak hiji kasebut murakene. Oh jadi sarmi jenengan teh. Non margina aja di kota Bandung atuh. Pami kagungan kene lembur memulih we atuh supados teu sangsara. Jiga ayeuna abdi mah watos we nanging teu tiasa nulungan ukur ngahlas we bari ngurutan dada. Sabab bari geus nyana mah sangsara iteh. Teu gaduh pagawean iteh. Ceuk Darta dumareuda watireun ka bisarmi. Ayeuna hatena rada teteg sabab yakin bara maen teh lain indungna. Nuhun Aden mikawelas mikanya akan ini lubatan sakieu. Dan usanes mah ukur ngareret saterus nama temalire. Diri teh bagja sabab aya keneh nu ngahargaan kan ini salaku manusia. Dan ini oge kahayang mah jiga batur balik ka lembur. Usaha di desa ulah ngancelong di kota nu teu puguh. Tapi ujang, nini mah salaku manusia kitu. Janten, nini teh teu sanak teu kadang. Tegaduh dulur teboga baraya estuning nunggelih sematak sedih. Cuklek leweng cuklek lamping jauh kasintung kalapa. Pangna tebalik kalemur sotenan lain ku teboga ongkos-ongkos teuing. Tapi murusaha atuh kalemur teh da teu aya nu bisa diiluan. Tegaduh imah, tegaduh tanah pada di mana ngiuhan teh. Cik bisarmi curucun cipanuna juku. Awatos teuing nini mugi sing sabar we nya. Arina sok di mana tuh kulem teh jeung matuh teh serta di mana tempat pematuhan teh? Darta nanya deui leuwih panasaran karunyaeun pisan ka bisarmi nu sarimag jeung indungna. Aden, oge ujang nini mah teu puguh pangancikan. Bumi langit tempat matuh nu tangtu ibun jeung angin janarisim. Simbut nu nyimbutan nini. Imah nini mah lega langit hateupna bumi tehelna. Angin bilikna, cai hujan kasurna tah kitu ujang. Jawab bisarmi ngalima. Sake, nguping kitu man ini horeng tak yakin eh we nu leuwih sangsara batan kehidupan abdinya.
Panjana teh ngan abdi nu tunggara teh jeung sangsara. Sebab pamajikan di paling batur pagawean teu gaduh kamar geus teu kabayar sewaanana. Dahar geus sakapangihna we. Mugi-mugi we sing sabar tawakal nini ulah arahal subahanya. Teu arahal teh subaha nini mah aden nganuhunkeun we ka nu maha kawasa. Sababna jan bari jeung hirup patan sakieu oge. Nini teh dipercantan keneh ku melenang di alam dunya. Sugan dina hiji waktu mah. Kahirupan ini aya robahna ulah kieu wae. Ceuk bisa remi nemongkeun hiji harepan sarta tukangeun kasangsaraan teh aya tujuan utangtu. Para mitra sadaya, manehna gede kayakinan baris manggih bagja. Ari nu disebut bagja teh cenah ku bisarmi malain jadi jalma beunghar kubana. Lain jadi jalma nu salieuk beh tapi bagja hate subegama pikir. Henteu rungsing mikiran lain-lain hayang aya dina katentreman lahir jeung batin. Caritaan bisarmi bieu nimulkeun kapanasaranan pikeun Darta pokna nya deui. Nini, non margina dugi ka ngalaman kieu teh. Tingawitan iraha ngalaman katalang saratan ini. Mugi kersa ngalalakonkeun we tuluh kanggo nambihan luang keur pangalaman abdi. Kitu ceuk Darta bari neuteup ka bisarmi. Ujang aden memang aya riwayatna pangna kieu teh. Margi moal aya akibat upami teu aya sabab. Nini teh tos lami ngalaman kieu tapi duka teuing sabaraha taun dan nini teh geus teu inget kana waktu. Senen jeung Kamis sarua bae geus tara diinget-inget. Daya waktu keur mikiran poe anu ming jeung minggu. Da geus taya hartina pikeun nini mah ari pangna ngalaman kieu teh nini teh neang anu jadi anak ari satadina mah. Tapi lebang taya beja-bejana acan. Mangkaning anak nini teh leutik keneh. Ini kira-kira umur 13 tahun manehna kapaksa miang. Rek neangan pagawean sabab nini jalma sangsara. Sarta eta budak teh geus teu boga bapa. Tah kitu mimiti nama aden. Bisarmi nerangkeun lalakona sanyana mah geus hoream nyaritakeun pait jeung peuheurna hirup. Tapi ari aya nu nanya mah teu burung dicaritakeun mung hanya kal waktosna kabujeng sehe. Para mitra kaum dangu sanes kirang sono Mang Jaya teh nya dugi ka dieu bae heula dongeng nu judulna Cipanon Indung karya Ki Leksa. Mangga enjing urang teraskeun deui. Wilujeng kantun bae ka sadayana permios.